Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Para hadirin sadaya, alhamdulillah tipayun simkuring memanjatkan puji sinareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat sinareng salamna anu mudah-mudahan dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya, nyaeta Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi Muhammad bin Abdullah, Abdullah bin Abdul Muttalib, Abdul Muttalib bin Hasim, Hasim bin Abdi Manaf, Abdi Manaf bin Qusay, Qusay bin Kilab, Kilab bin Lu'ay, Lu'ay bin Ka'ab, Ka'ab bin Mudar, Mudar bin Fihir, Fihir bin Malik, Malik bin Kinanah, Kinanah bin Huzaimah, Huzaimah bin Mudrikah, Mudrikah bin Ilyas, Ilyas bin Nador, Nador bin Nidar, Nidar bin Ma'ad, Ma'ad bin Adnan. Para hadirin, urang ieu sebagai umatna jelas urang anu ngabogaan rasa deudeuh cinta kana agama oge cinta ka nagara, terutami cinta ka junjunan urang Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun mudah-mudahan urang lamun bener cinta kana agama atuh sing sadar beragama oge sing bisa ngabela kana ieu agama, sebab agama Islam teh hiji agama anu dipikarido ku Allah. Ayeuna ieu lamun urang cinta ka nagara atuh sing sadar bernagara oge sing bisa ngabela ka ieu nagara, sebab ieu nagara teh anu meunang hese beleke urang. Oge ngarebut ieu nagara henteu gampang, meunang nebus ku ratusan drum darah manusia. Wajar jeung pantes urang sebagai rahayat di Indonesia ieu cinta ka nagara, sadar bernagara, oge bisa ngabela ka ieu nagara. Anu salajengna para hadirin sadaya, simkuring bade nyarioskeun zaman kapungkur anu mudah-mudahan cariosan ieu sing ngajadikeun pamatri kasadayana dulur kaum muslimin muslimat anu di mana bae ayana, sebab Islam jeung Islam teh dulur, kullu muslimin ikhwatun, umat Islam di mana bae ayana nyaeta dulur. Fa aslihu baina ahawaikum, maka kudu silih geungkeun, silih nasehatan kana jalan kasalametan ti dunya sampai ka alam akhirat. Ieu sanajan berupa sohibul hikayat anu mudah-mudahan jadi pamatri, jadi nasehat ka masing-masing diri umat Islam supaya urang bahagia, supaya urang salamet di dunia sampai ke alam akhirat. Pala saderek sadaya, simkuring bade nyarioskeun anu aya di nagara Galuh Pakuan kapungkur. Di nagara Galuh Pakuan anu ngagaduhan kakawasaan eta nagara mun cara ayeuna mah presiden nyaeta jenenganana teh Raden Sumantri Adiningrat anu geus kaceluk ka awun-awun kakoncara ka Janapria, ajujuluk Adil Pelamarta lengahing Gilang Kancana, nganggo makuta binu kasiri tinaretes ing sosoca asta gangga wiratanuperta asta. Ai asta panangan gangga iku banyu, wira arane wong pinter, tanu iku mangsi, perta iku kalam. Itu ciri jelema pinter. Moal bae Raden Sumantri Adiningrat jadi raja lamun teu pinter. Geus urang teh kudu pinter. Teu aya deui syaratna iwal ti kudu milari ilmu anu diwajibkeun ku Allah, thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin. Anu mawi terutami ka generasi muda ayeuna, mudah-mudahan ulah ngabogaan rasa bosen milari ilmu supaya jadi pemuda anu pikeun meneruskeun perjuangan negara urang, terutami dina urusan agama. Ari Raden Sumantri Adiningrat kagungan putra mung hiji-hijina, nyaeta anu kasebat jenengan Dewi Sri Kingking. Dewi Sri Kingking. Para hadirin, kagelisan Dewi Sri Kingking anu teu aya bandingkeunana. Gidi gringit lengkah perak, kepatna oge manising kertip, kakoncara kaunggal nagara ku kagelisanana. Anu salajengna eta Nyi Dewi Sri Kingking istu ngesto kanu jadi ibu, ngesto kanu jadi rama. Naon margina anu jadi margi Sri Kingking ieu seolah-olah aya didikan agama, sebab ulah higaning ka indung bapa ajaran agama Islam kadulur nu saluhureun sumawona kanu sahanapeun teu aya. Raksa Iwal ti kudu Production. Ramah tamah sopan santun kanu sahanapeun kudu mikadeudeuh, kudu mikanyaah, sumawonten ka ibu sinareng karama anu dauhan Allah, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Jadi urang percaya kudu ka Allah, ulah percaya kana rupa-rupa kepercayaan. Sanggeusna urang percaya ka Allah, wa bil walidaini ihsana, kudu berbuat hade ka ibu sinareng karama. Dina hiji waktos pala saderek ibuna teu damang. Ku ayana teu damang nu jadi ibu, ieu nu geulis bingung teu aya hinggana. Dupi ramana lalanong ka unggal nagara, lalanong seolah-olah ka unggal tokoh-tokoh masyarakat anu mun ayeuna mah kasebut ulama, kasebut ahli-ahli anu sok ngalanongan, tah sama sakali ibuna henteu tiasa damang. Samalih nyangkin ditu nyangkin wales teu damangna. Ieu Dewi Sri Kingkin anu keginten sedihna dina manahna, patali anjeunna deudeuh nyaah kanu jadi ibu. Dina hiji waktos pala saderek Sri Kingkin teh sajabi ti sok ngalamun. Oge ngalamun lain seperti ngalamun model urang. Ngalamunna Sri Kingkin teh iwal ti ngadua bae ka Allah. Eta geus seolah-olah anjeunna mah dianggap ngalamun, nyuhunkeun neda-neda ka Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga sing didamangkeun ibuna. Kulantaran jodoh sarua jeung pati, pati sarua jeung jodoh teu tiasa dipungkir. Allah anu kagungan. Anu salajengna pala saderek cunuk kana waktu ninggang kana mangsa. Geuning masalah maot mah teu aya di pamajikan raja, teu aya di jelema nu beunghar, teu aya di fakir miskin, teu aya di jawara, teu aya di saha-saha. Sebab maot ieu hak kullu muslimin, maot ieu hak kullu nafsin dha'iqatul maut. Sakabeh awak-awakan jelas bakal maot. Nu beunghar bakal maot. Pamajikan raja bakal maot, rahayatna bakal maot, tukang dagangna bakal maot, tukang tanina ge bakal maot. Anu gaduh kakayaan seueur bakal maot, nu teu gaduh oge bakal maot. Teu aya bentena seperti es nu laku seep, nu teu laku ge seep. Ngan leuheung ai seepna bari jeung payu mah. Meureun aya sampeureun 200-300 mah. Ieu nu sedih es anu beak teu laku. Teu aya sampeureun. Manusia ge leuheung ai maotna bisa ibadah mah. Aya sampeureun amalna di alam akhirat. Tapi sedihna ieu manusia nu maot teu bisa ibadah. Sama sekali teu aya sampeureun, persis seperti es seep teu payu. Ara dunya wa in tala umruhu wa nala mina dunya sururan wa ama kabanin bana bunya nahupa aqamahu falamas tawamaqad banahu tahadama. Jelas dunia seperti impian. Heuh keur ngimpi mah sare keur raos. Asa boga truk genep asa nya, boga imah gedong asa nya, teu nyaho jam genep bakal hudang. Ana geus hudang najis pelek hiji ge teu aya, kenteng hiji oge teu aya. Tah urang lamun teu ibadah ka Allah boga rasa hirup ngora keneh. Rasa aing banda loba keneh nepi ka lupa daratan ka Allah. Teu nurut kana palaturan Allah. Rarasaan moal maot, teu nyaho bakal maot. Ana geus maot harta kakayaan sama sakali teu aya anu kacanak kala sadaya. Tah ieu Sri Kingking kulantaran parantos ningali kaayaan ibuna anu sakitu poharana repotna sedang menempuh sakaratil maut anu keur gawat pisan nya anu akhirna dugi kapupus. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Didinya Sri Kingkin teh asa kunalangsa bari jeung neda-neda ka Allah si ibu teh mudah-mudahan diterima iman Islam. Tah didinya Sri Kingkin teh ngahariring anu maksudna nu aya keneh ahli-ahli anu masih keneh sehat supados mikir urang teh bakal mulih ka alam akhirat. Palingkeun ya pitutur kasakabeh dulur-dulur pikir teh ulah takabur elingkeun siksaan kubur. Sabab urang bakal mati nyawa dipunut ku Gusti manan kudu hati-hati ibadah Raksa Production. Mati karasana keur sakarat kadung kaliwat liwat kana ibadah ngaliwat embung ngalampahkeun salat kadung kaliwat langkung hanteu nyembah maka yang agung sakarat nyarina langkung urang teh teu bisa embung nyawa jeung badan papisah dicabut ku malaikat loba jalma nu madarat nu henteu nyembah ka Allah. Bu, muga-muga singkat tarima iman Islam ibu. Keukeuh Sri Kingkin teh ngadua bae ka Allah. Nyawa eta dicabutna tina bujur kana sungutna saperti unak dahana ditiirkeun kana sungutna. Dirinya nyawa papisah dicabut ku malaikat harita ganti ngaranna ngaran asal mahanteuna. Teu aya bojona raja, teu aya anu beunghar, geus kitu mah jadi sangaran mayit, geus teu katelah ngaranna. Mayit eta kasabutna dilayad ku ahli-ahlina, kumpul kabeh pamilina anu deket maka imahna. Bubuhan raja ti kaler ti kidul ti kulon ti wetan masyarakat dararongkap kalayan ahli-ahlina pada kumpul sami ngabantu doa singkat tarima iman Islam. Teu aya hiji jalmi nu ngaduakeun muga-muga sing kabawa anggeanana atawa muga-muga sing kabawa bangsa permatana emas inten baralian teu aya. Tah maka ku sabab kitu balik kalam akhirat teu membawa amal teh sedih. Digugulung di paranian reang anu nyengcerikan saware amak-amakan kacara jalma nu edan. Si mayit nalangsa cerik ngaruruan maulah tarik ngucurkeun cai sing apik ulah arek matarik tarik kudu lalaunan jeung kudu make hahalang ulah langsung dikucurkeun. Sibuk sakabeh rahayat tokoh masyarakat. Mayit tuluy dibungkuskeun sarta tuluy disarolatkeun barang salese disalatkeun kana pasaran mah diabuskeun. Biasana sok naik Mercy ayeuna mah kana pasaran. Sanajan Mercy kagungan sorangan, sanajan menang meuli sorangan, tetep teu kabawa eta Mercy. Komo lamun eta Mercy duitna menang korupsi, menang nyolong ti nagara. Bu, banget amat sedihna. Keur bana sorangan ge geus teu bisa kabawa. Jeung harta kakayaan lamun teu ditasarufkeun kana jalan Allah teh pan diancam ku Allah. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah. Dauhan Allah bakal dikongkorongkeun eta dunya anjeun kana beuheung anjeun ka di yaumul qiyamah. Atuh komo meunang korupsi mah. Maka dulur umat Islam kade didinya tuluy digotong ku jalma hirup digotong, bijil ti imah digotong, si mayit ceurikna ngomong. Ceurik bari jeung ngomong ngan ku urang geus teu kakuping da sebab geus jadi ahli akhirat. Pangna eta jasad mah geus teu ngomong deui sebab nu bisa ngomongna geus kaluar, geus balik. Urang teu ningali ka anjeunna tapi anjeunna ningali ka urang. Eling-eling dulur kabeh jaga karasaku maneh cara kami pasti paeh ulah jongjon mah di dunya teh. Dulur anak incu tatangga rahayat kabeh karasa kieu ku kula maot-maot. Ayeuna geus karasanan Saat Production. Kudu getol maraca Quran jeung istighfar ka pangeran kudu getol mababacaan.